Be, nah boga nini teh meuni teuing keur haroream kieu dititah neangan suluh. Ah, geuningan kebeneran aya suluh. Sahanya bae ah nu batur oge ah. Dipaok ah. Hei. Lah, saha euy boh nu bogana nya. Kenal, Jang? Keur ieu ah meresan suluh. Oh, kebeneran atuh geus meunang meresan mah. Geus meunang meungkeut eta. Atos. Oh, karimawa atuh meureun nya. Nuhun. Di Jang ah. Nuhun ah. Rajian aya suluh kapanggih ku nu bogana be. Lain unggal-unggal nenen suluh sisi jalanan leungit jeung leungit. Hei, keur naon eta? Iya, keur apes tadi aduh. Meungkeutan suluh urang, anu meresan suluh urang. Rek teh dibawa ku nu bogana. Oh, berarti iya anu sok mau kan suluh dewek teh. Nah, ha anu tadi saha nya? Naon? Heuh keur meungkeutan suluh dibawa ku nu bogana. Pan aing nu bogana teh. Ayeuna mah kieu we daripada suluh aing eueuh, hayu ngilu silai ku aing dijieun suluh. Hayu. Hela, hela rek dijieun suluh naon ieu teh? Suluh neraka.